Oke, gas, gas. Tuh amang ada sambaran amang. Disambar ya. Mantap. Topi hujan. Anjir. Oh, iya mau di nanaon teh ngaran teh? Sela-sela ieu euy, na batu. Naon teh ngaran teh? Asbes. Asbes. Handap ka gigir mah. Heueuh, Cak. Sora biheula baraya. Tah. Ajib. Kumaha? Narik belut teh geus. Ah, lewat. Bandungan ukur ngurak wae mah. Leungeuna babon baraya. Kawan, ini nyelap satu. Kita cari lubang belakangnya. Jadi belakangnya ya. Lubangnya hasil luka jurek. Anu luklep. Tuh. Wah. Rutik coy. Orai. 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 nyeplok ceplok beraing beraing kasih itu lo mantap asli asli gas wah yang mau dihandap liang lagi ainu dibekal jujulan tuh ai turun kana nu kieu belut dijujul ya. Ayah gas. Gas. Janeng gugat gagas. Aish, aduh, yang memadep gas. Oi. Oh, anu ya. Gede gas. Rada nyeri gas. Tah, Yayan beunang jadi deui cenah riang teh Yayan. Walah, bener. Gede gas. Gede. Tah. Benget. Kakek wajah mau ngek dua. Tose hiji salam-salamna. Benget. Benget. Abi matos teu wantun ah ngalawan anu ngalah sidatna ieu we. Sok di pedar geura. Moal. Di pedar na dina. Di dieu tadi tarutan. Tose salam-salamna mah ka wajah mau ngek dua. Hatur nuhun. Mas Rio, Golono. Oh, Ananung. Ananung, Golono. Kang Kusoy. Mantap patuh. Ta. Sepotak. Nah, pasti terangin deh sisi jalan ya, Oden. Oden, mangga ye. Lah, ta caket ya kalangkungan. Tuh, ayo naon. Tuh, emang jumri RT na ta. Bayawak. Bayawak. Tuh, dina motor, bayawak. Tos lah. Tuh, wah. Aya sambaran deui tuh cenah. Geula tuh. Enggeus. Sarung SF. Kita tos bebersih geuning.
menakan liang ya haji ucak ya dihibah ku haji ucak ya kan hayang metot ya lah pikiran lain hayang metot ya deh ya lain sebenernya udah ngege lepas wae tadi haji ucak kayak dibere udu disambungku sama jarak ini yang fitnah asli aduh woy keluar merona gue kalem ah liang aja lu tuh nanti itu kalangan ku sarung kalangan ku sarung? Ir kadi kan meta ir. Wah, mocel anye. Tuh, cani akan kabe. Geuyeup ir. Hoy. Hoy. Beut ieu mah pokona ieu. Cih, mocel sia, ku aing jongkok kan, tidak cenah orang. Cih. Mani geus deon kan. Ini orang lo. Oh. Lama kata teh. Gadingin madu. Mun mocel kedua kali naca gantian. Ir gantian ir. Tah aya pemain cadangan tah. Cadangan. Dingin kasap ieu mah euy. Ora ieu mah euy. Bae ora ieu taekeun lah. Cuman wae tuh. Ieu teh tos disalin, tos make sarung. Aduh. Buruh metot bisa ku urud jarcok. Nih. Naon ca? Di Sogo. Oh. Dia yang metot cina migrain tadi. Hmm. Kayak jarcokna cina di warung. Oreng teh. Warung Amang. Ih, dari Amang mata jualan rokok. Ih, salah liang ya teh. Bodo amat. Konokir. Ini kira Inggris mana itu? Ini masalah liang tuh. Lah, karep mata inget angin. Deet bah, dia namanya. Deet bah, dia namanya. Lah, ini tuh maju tuh mundur ya, mah. Oh, gue nang, beteng deh. Beteng. Lumayan ya deh. Karena nanti karena patok dulu ya. Turun deh, Ed. Bulan ikan senang sih. Senana mas ya senana ulok aduh beko tim beko yang depan geus kacabak ir tinggal anjing pejet deh iya tapi jetnya itu nih kado ulah karunya cina hero oke lah lo oke lah siap kita ada ribu kan mandi sebenarnya jadi hari ini tuh ta nemu nangte orang ta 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 jadi di hibah liang ku ucap jurek luplep ada takol lajen nggak hibah orang hibah orang itu ain dilibat tuh dari jalan mana tuh
Ngaleos. Ngaleos zaman mana? Rumah saya paling blut yang orai. Aduh, bah teh nu alus sama orai. Beda tuh. Ah, ribuh.